Bismillahirrahmanirrahim. Wa khurujan sareng kaluar min karohati ifrodi ahadihima tina makruhna ifrod salasahijina tina anu dua anil akhori tina anu sejin atau tina anu hijidai lafdon dina lafadna au khoton atawa dina tulisanana wasurutu karohatil ifrodi sareng ari pirang-pirang syarat makruhna itu ifrod indal koili dina nalika anu ngucap biha kalawan itu surut salah satu neta tetilu ayakuna tegesna kehajian bukti naun alih prodo iproda iproda temina etatika misawarerea fala yukrohu maka tadi makruhkan naun dalika itu iprod bisana ilahi dinangalum ka Allah wal malaikati sarang malaikat wal anbiai sarang pirang-pirang nabi kakulihi ta'ala seperti kandauhan Allah ta'ala lafad inna Allah wa malaikatahu yusalluna inna Allah sayasuna Allah ta'ala wa malaikatahu sarang malaikat Allah yusalluna yata mecha salawat kabeh walam yakul jing te ngadau Allah wa yusallimuna kana lafad wa yusallimuna wa ayakuna sarang yan bukti itu iprote tapi guirima dinalianti perkara waroda anu datang pihidina itu umate naun ali prodo iprod fala yukruhu maka tadi makruhkan itu iprod bima dina perkara waroda anu datang itu umat muprodan barina muprod kahadisin sepertikan matan hadis lafad man koma yaumal jumati samani namarotan man sahajal makola anu ngucap atau anu maca itu mante yaumal jumati dina poen jumah samani namarotan kana 80 balik lafad Allahumma sholli ala muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummiyyi maca kana sholawat etap gupiro tadi hampura lahu pikan itu mante naun dunu busamani nasanatan pirang-pirang dosa 80 tahun wa yakuna sarang bukti itu iprote liguiri dakhilil hajaroti eta tetep pikan lianti anu asup hajaro hajaroh mengkamarnya anu asup al-hajaroti syarifati kana kamar anu mulia amahuwa anapun ari anu asup ari dahil payakulu tangadawu itu dahil assalamualaika ya rasulullah kana lafad assalamualaika ya rasulullah wala yukrawu sarang tadi makruhkan lahuka itu si dahil tenaun al-iktisoru ngaringkas titik kuluhu lika fatih sakolainil jinni walingsi kuluhu aridawuhan musanib lafad lika fatih sakolainil jinni walingsi etate balbalikta wa ila kafatil khalki sarang kasa kabeh makhluk tigis nama jin jeng manusia min malakinya tanati malaikat wa hajarin jeng batu wa midarin jeng cadas bal wa ila nafsihi jeng balik teka salirana kang jeng nabi wa qawulul alamati romli sarang dauhan al alamah aromli lam yursal lapad lam yursal lam yursal nta diutus rasul ilal malaikat ika malaikat ay irsalu taklipin tegis nama ngutus kana merdi fala yunapi maka hentengah napikan naun anaus estuna itu nabi te ursila eta diutus itu nabi ilaihim ka itu malaikat irsala tasripin kalawan utus memuliakan titik qawluhu al-mudu'afu qawluhu aridawuhan musanib al-mudu'afu lafad al-mudu'afu ayu mukarraru tegisna
mukarrar, ditikrar mukarrarul ainu, ditikrar aina, wa huwa jeung ari itu mukarrar ti ablagu eta leuwih balago, leuwih bangetnya min ismi maf'ulil fi'li ghairil mudha'af, tinimang isi maf'ul fi'il anu lianti mudha'af. Wawa jeung ari isim teh eta mahmudun lafad mahmudun. Qauluhu bi ilhamin minallahi la jiddihi. Qauluhu ari dawuhan musannif bi ilhamin minallahi la jiddihi. Eta teh aya indahu tegasna saesuna Nabi Muhammad teh alhama eta ilham ti Allah. Atas miyata kana jenengan bi Muhammadin kalawan jenengan Muhammad. Bisa babi anahu kalawan sebab saya sunnah Allah Ta'ala beri nama aluhur Allah Ta'ala. Au ku'ai tanibakan itu Allah fi kolbihi. Dina manana kangjeng Nabi anahu saya sunnah kalaku jeng tingkah yuksaru eta yaksuru eta loba naon hamdul khalqi pamujina makhluk lahu kaitu Nabi Muhammad kama sapertikeun perkara ruwiya anu diriwayatkeun itu emak fisairi dina perjalanan anau sesuna kangjeng Nabi kila eta dicarioskeun naon lijidihi kaeyangna kanjeng Nabi Abdul Muthalib tegasna Abdul Muthalib wa qad samahu fi sabi'i wiladatihi wa qad sama sareng nyata parantos ngenamian itu Abdul Muthalib ka kanjeng Nabi fi sabi'i wiladatihi dina poean ketujuh tina lahirna kanjeng Nabi kitu nate limauti abihi karena maut ramana kanjeng Nabi qoblaha dina memehna itu wiladah. Kumaha bahasana teh lima samaita ibnaka Muhammadan walaisa min asma'i abaika wala qaumika. Lima karna naon samaita ngenamian anjeun geus ngenamian anjeun ibnaka ka anak anjeun Muhammadan kalawan ngaran Muhammad kana ngaran Muhammad walaisa sareng lain atawa teu aya itu Muhammad teh min asma'i abaika eta di pirang-pirang ngaran bapa-bapa anjeun, aki-aki anjeun wala kaumika sareng teu aya ti kaum anjeun. Kunaon di ngaranan Muhammad padahal Muhammad teh eueuh di leluhur-leluhur anjeun ti kaum-kaum anjeun teh teu aya. Qala tangadawuh itu Abdul Muthalib kana lafad rajautu ayyuhmada fis sama'i wal ardh. Rojau tu ngarep-ngarep kuring ayuh mada kana yang dipuji itu Muhammad teh bisa mai di langit wal ardi sareng di bumi. Wa qad haqqaqa sareng nyata parantos nyatakeun saha Allah Gusti Allah rojahu kana pangarep-ngarepna itu Abdul Muthalib. Wa yan bagi sareng paryogi naon ikramu man ngamulyakeunana jalma ismuhu anu ari ngaranana itu man teh Muhammadun eta Muhammad ta'dhiman kituna teh karena ngagungkeun lahu ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam titik wa yusannu cekap wallahu alam bisawab.